Bismillahirrahmanirrahim. Segini Pak, sudah? Hah? Semuanya? Astagfirullahaladzim, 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 astagfirullahaladzim. Ashadu an la ilaha illallah, wa ashadu anna Muhammad Rasulullah. Ashadu an la ilaha illallah, wa ashadu anna Muhammad Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunji nabiha jibal ahwal al-afwa wa taqbila nabiha jibal hajat wa tutahiru nabiha jibal syai'at wa tarafu nabiha indak ala darujat wa tubaliku nabiha aksal wa yad hayatu wa ba'dal mamat ya arhamar rahimin ya Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya Allah ya Allah ya Allah, ya Allah. Ya Rabbal Alamin, amin, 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 amin. Ya Jibril, ya Mikail, ya Israfil, ya Israil, ya Ibrahim, ya Isa, ya Khidir, ya Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu syifa, ya analati angkati alhajati, ya Allah. Mujijat Nabi Gusti, masyus isim abdi pasien kiat, kata tepan rahmat salamat. Salam mugi Gusti, ngadamang kendi panyawatna Ibu Wiwin. Yani bin Bapak Hidayat binti Ibu Cucu nungkabit nendamang mugia cing engal didamang kendi kalian izin turi do di Gusti Allah Subhanahu wa taala ya Allah. Izin Allah, izin Rasul Rodina hadir, Syekh Mahfuz Syadik hadir. Berkahna kunci salapan pangnyabut generaga pangawasa pangabisa. Sakul jalma jahat sareng makhluk jahat anu ngancik dina dirina. Teh Wiwin Wiyani bin Bapak Hidayat binti Ibu Cucu. Mugia cing dikaluarkeun kalayan izin ridho di Gusti Allah Subhanahu wa taala ya Allah. Bilih aya ilmu katurunan anu teu cocok sareng dirina, mugia cing engal dikaluarkeun kalayan izin ridho di Gusti Allah Subhanahu wa taala ya Allah. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Allazi wasisu fi suduril nas minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Allazi wasisu fi suduril nas minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, annas allazi wasisu fi suduril nas minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Allazi wasisu fi suduril nas minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Mutakabbirin anidin qala Musa majitu musihra. Innallaha sayubtilu tu innallaha la yuslu amalul mufsidin. Bismillahirrahmanirrahim. Mutakabbirin anidin qala Musa majitu musihra. Innallaha sayubtilu tu innallaha la yuslu amalul mufsidin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mutakabbirin anidin qala Musa majitu musihra. Innallaha sayubtilu tu innallaha la yuslu amalul mufsidin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, ya malaikat rohania, abdi nyumunkeun izin, mugia jin sareng bisikan-bisikanana sareng ilmu katurunan anu ngancik dina dirina Wiwin Wiyani bin Bapak Hidayat binti Ibu Cucu cing dikaluarkeun deui kalayan izin ridho di Gusti Allah Subhanahu wa taala ya Allah. Ya Allah, sehatkeun sabihara sabihari di kalayan izin ridho di Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mungka Gusti Allah hungkul abdi nyembah sareng mungka Gusti Allah hungkul abdi nyuhunkeun pertolongan ya Allah. Hakikatna di Gusti Allah Subhanahu wa taala, syafaatna di Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karomahna di para rasulullah, di para nabi Allah, di para malaikat, di para wali Allah, di para ahlal bait, di para khadamullah, sareng di para sepuh-sepuh abdi sadayana, guru-guru abdi sadayana anu ngajarkeun keun jalan ka ilmu abdi dan abdi maunakna dina doa anu nunjuk ku abdi jaos ka dieu, mugia dadi ieu menit ieu jam ieu tidak mangkendei kalayan ijin teu ridho di Gusti Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Inangzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alf syahr kanzalul malaikati wa ruhu fiha bi izni rabbihim kulli amrin salama kama ta'ala al-fajr. Bismillahirrahmanirrahim. Inangzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alf syahr kanzalul malaikati wa ruhu fiha bi izni rabbihim kulli amrin salama kama ta'ala al-fajr. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alf syahr kanzalul malaikati wa ruhu fiha bi izni rabbihim kulli amrin salama kama ta'ala al-fajr. Ukhruj ya aduwwallah. Ukhruj ya aduwwallah. Ukhruj ya aduwwallah. Tanazzalul malaikatu wa ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr. Tanazzalul malaikatu wa ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr. Tanazzalul malaikatu wa ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr. Tanazzalul malaikatu wa ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr. Bismillahirrahmanirrahim. Fa wa fa wa laitu Allah mati kuat ya Allah. Fa hu wa hu fawalaiku Allah mati kuat ya Allah. Fahu wahu fawalaiku Allah mati kuat ya Allah. Innama amru isa arada syai'an ayakula lahu kun fayakun. Innama amru isa arada syai'an ayakula lahu kun fayakun. Panas. Apa itu? Alim, mau lagi.
Abaya sholli wa sallim dan iman. Abaya al-Fatih. Aku salah dari ini. Maulaya sholli wa sallim dan iman. Abaya al-Habibika khalqi kulli. Ya fatah ya. Terus aku panas alif. Alif. Alif apa alif? Alif panas. Ih, Allah Akbar dong, Abi. Alif. Alif, alif, alif. Alif nomor deh alif. Lamun eta moal damang. Justru eta. Abi panik abi abi nanya. Moal. Abi entos nyarios so, tadi dari awal abi panik pasti abi panik. Iya sok. Minum wae. Istighfar. Ki ayeuna ikhlasnya. Ikhlas. Ya Allah. Panas. Ya Allah. Ya Allah. Abi nyuhunkeun hiji. Abi nyuhunkeun. Salami ieu. Salami ieu. Abi ikhlas. Abi ikhlas. Nampi. Nampi. Ujian. Ujian. Cobaan. Cobaan. Berupa. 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 Bisikan. Bisikan. Sarang penampakan. Sarang penampakan. Kalayan izin. Kalayan izin. Turido. Di Gusti Allah, Subhanahu, Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, abdi nyuhunkeun izin. Abdi nyuhunkeun izin. Dimulai detik ieu. Menit ieu. Menit ieu. Jam ieu. Jam ieu. Hoyong diwangsulkeun deui. Hoyong diwangsulkeun deui. Diwaraskeun deui. Sabihara. Sabihara. Sabihari. Sabihari. Kalayan izin. Kalayan Turido, Turido, di Gusti Allah, di Gusti Allah, Subhanahu, Subhanahu, wa Ta'ala, wa Ta'ala. Ya Allah, ya Allah, abdi yakin, abdi yakin, Gusti Allah, Gusti Allah, bakal ngabulkeun, bakal ngabulkeun, sagala, sagala, kahoyong, kahoyong, abdi, abdi, hoyong damang, hoyong damang, salalamina, salalamina. Kalayan izin, kalayan izin, turido, turido, di Gusti Allah, di Gusti Allah, ya Allah, ya Allah, pilih ayah, pilih ayah, ucapan, ucapan, perkataan, perkataan, perbuatan, perbuatan, abdi, abdi, salami ieu, salami ieu, nyinggung perasaan, perasaan, makhluk Gusti Allah, anu katingal, anu katingal, sarang anu teu katingal, sarang anu teu katingal, anu sok nembongan, anu sok nembongan, salami ieu, salami, mugia, mugia, dihapunten, saageung-ageungna, kalayan izin, turido, di Gusti Allah, sarang henteu, nampakeun deui, nampakeun deui, wujudna, wujudna, dina soca abdi. Diberkati umil Qur'an sa'alukal ijabah wal karomah al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hisabnya fahu wahu fawalaitu Allahumma biquwwati ya Allah hisab fahu wahu fawalaitu Allahumma biquwwati ya Allah hisab fahu wahu fawalaitu Allahumma biquwwati ya Allah hisab. Gak apa-apa.
Tapi kan Celina realistis itu naon gitu, apa itu gitu. Aku itu ini.